daerah rarasaan geus nepi ka kampung. Padahal mah kecamatan lagi beda gitu, masih beda. Pokos urang jeung Gunung Putri jeung Pengarenden gitu ceu. Jadi lamun ibu ge misalnya ya di mana-mana ya geus nepi ka Gunung Putri nya tinggal saeutik teh ka Cileungsi Pak. Asa geus nepi ibu misalnya di Banten ye geus nepi ka Gunung Putri asa geus nepi ka Cileungsi nya teh nya. Iyalah da geus deukeut. Nah, jadi saya juga kalau mudik lamun geus nepi ka daerah eta perasaan geus nepi ka kampung padahal mah ya jauh keneh sih. Masih beda kecamatan gitu. Nah jadi rencananya kami mau berangkatnya teh bulan Syakban ya punya, lamun acara penutupan tos beres. Pokoknya mah tinggal babaraha dinten deui ka lebaran ceritana. Rek cucurak gitu teh disebutna naon cucuraknya. Nya makan dareng teh makan dareng arek puasa cucuraknya. Lamun di Banten lain cucurak ririungan. Kasih saung. Di dieu mah papahare. Hah? Kasih saung. Mohon, aku mohon makan acan-acan saung tadi itu tos beres penutupan gitu ya. Tos beres penutupan, pokoknya tinggal beberapa hari lagi memasuki bulan Ramadan. Makanya yang disebutnya sekalian cucurak gitu. Atau nanti papa hare cik orang dia mah, lamun cik orang Banten mah ririungan. Atau nanti ayat di bahasana makan bersama, kosum brek di dahar bersama. Makan bersama, ya kan bersama kosum mah tuh. Mobil kosum kan disebutnya bersama. Operasi usaha bersama. Nah cerita nak jadinya punya. Nah nu di ditu kan tos nararabung ka caritana Bu karena ongkosna ada dihitungna 2 hari nya ikan abdi mah 2 hari itu biasa sehari. Jadi dihitungna teh mobil teh 2 hari dah nginep di dia berangkat ka salat subuh sampai datang puting itu deui lain puting mah deui lain puting menjadi subuh deui gitu. Tah teu tilung itu jadi teu lah. Sawengi di ditu sareng wongi nu kaduana di jalan gitu. Iya, makanya dihitungnya 2 hari kendaraan mah. Makanya ongkosna aya nu kamari makan kaca naik bensin 350 nya jamininnya waktu itu mah. Sekarang ibu-ibu sepakat 500 kena Bu. Kan itu juga buat nanti makan di sono kan bakal bapaknya di alusan prakeun deui bakal di dieu mah ka di pantai ka di burakna. Tadi itu mah pentingna isuna kan harus makan di sono tuh. Kita juga harus mempersiapkan gitu. Jadi dipinta itunya 500. Da ayeuna mah ka Banten ge alusan itu emang 250. 220. Nah itu enggak dapat makan dari uang yang itu enggak. Hari dia mah 500 teh uang makan anu salila di ditu mah ke urang nginep jeung enjing-enjing nyarap itu mah ulah dijamin dari uang yang itu gitu. Ai makan anu pertama pas datang mah urang di laut eta mah bakal masing-masing biasa sama muka timbel masing-masing gitu. Jadi bising ibu hayang terang itu ka kampungnya punya bising hayang terang ka kampung hati ka gitu ibu ulah di kota bae sekali-kali ka kampung ceu ulah di kota bae dulu rame sekali-kali ka tempat sepi ka kampung kadang-kadang malah menambah ketebalan iman urangnya punya loba istighfar geuning ya Allah subhanallah ka aya di kampung mah kieu keneh geuning ya Allah karunya amat kan nambah keimanan nyebut nama Allah nempo jalan jorek subhanallah ieu jalan jorek keneh geuning jadi nambah pahala ngucapkeun subhanallah tapi lamun ibu ngucapkeun anak ngaran Allah lamun buset ieu jalan ka kampung si ibu jelek amat nah eta mah karakter menang pahala lamun buset mah nu disebutna ngaran Allah mah bertambah pahala nempo misalnya orang kampung ya sakitu aya nahara resek ka jauh ka kota keramaian kota ya Allah karunya amat di orang kampung beureun jauh amat ka pasarna nambah deui pahala jangan mengucap ya Allah ditambah pahala jadinya ai ka kota mah kadang-kadang malah panas mata ka kota mah panas nempo gedung berjulang tinggi sementara imah urang mah ongkos kandang embe kalah panas ate ya kan jenai dina dunya mah lamun nempokan saluhur malah panas ya punya lamun nempokan sahandakeun hate urang malah adem aya nu aya bersyukur makanya cik agama memang gitu kan sahandakeun nempok kan sahandakeun insyaallah kita akan terus bersyukur lamun terus nempokan saluhur urang malah bisa ukur gitu berarti mau menisah diri ya Allah mobil tinggal oleh orang mah hayang kabeli sapeda demi hara resek. Nah akhirnya orang bersyukur. Makanya sekali-kali ibu ke kampung gitu biar loba bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan ibu mah mungkin lebih layak daripada kehidupan ke orang-orang yang di kampung. Ini channel lagan ke channel mah cece ngilu ce. Nulalagan cai menulalagan channel geus karoyok mah mau diajak mau disaka pantai karunya. Maksud
mah ulah udah yang naik karunya di sini digesek-gesek ombak nggak terus tempat. Ya, apa kata si ibu buat doyok tentang hebat lompat di pantai nggak punya. Karena persyaratan gitu nah karunya kalau ngilu mah karunya kalau di iluanan yang geus doyok mantong lah. Ibu jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Masih lami ya Bu, masih lami bulan Sya'ban pokoknya masih lami. Jemin gini mah jemin. Gini Bu Amir jarang gini. Lucu nah Bu ya ayo barengan teh. Jadi makanya hayang aya 30 orang teh maksudna ulah alim dina mobil aja alim. Itu seru dina mobil lagi teh seru. Tadi misalnya di 30 orang tapi bisa mobil na opat mobil itu seru. Ai dina mobil juga kan seru ieu agoy-agoyan eta ibu-ibu ya Allah ger kitu mah kita ingat ka incut aya. Tapi lain-lain tibang agoy-agoyan seserian pada gumata sholawat, ya punya segala macam. Jadi banyak pahala yang bisa diketik juga walaupun kita sedang ada di kendaraan. Dan beda kan ini disebutnya lain jalan-jalan tapi wisata rohani gitu kan. Ya wisata rohani. Nah makanya tetap berbuah pahala. Nah ibu jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi nanti ente ngajak di jamaah anu di luar di mana-mana, yang ngabasaan kalau di dieulang teh kajen da urang Cirumput jeung urang Kampung Tengah mah beureun sadulur gitu. Lamun ngajak di jauh-jauh teh ketek kararipuk gitu nah Bu. Misalnya orang Cipucang di tengah gabung jeung urang Kampung Tengah di kararipuk gitu. Pan aya orang Kampung Tengah jeung orang Cirumput memang sadulur. Maksudnya kajen misalnya jalan amprok ya geus loba Allah gitu. Jadi lamun di ditu teh kekipuk gitu nah. Iya, makanya nu kamari ada tibang orang Kampung Sawah nu diajak nage. Nu pertama, elasanes nu pertama nu kadua. Da tos ka 3 kalina sareng ayeuna nya bunya tos ka 3 kalina nyangka rombongan. Tapi alhamdulillah ya teu karakokeun geuning nu tos kali itu hayangan deui kali itu nya bunya. Resep cenah di kampung mah cenah heeh. Ngadahar lalap geungeunah beda. Beda rasana nih. Padahal mah tibang lalap nu kari teh daun mamangkokan, daun kadang-kadang rinti. Tah eta komo sekali kabisan si haji. Pak kelewatan kabisan si haji tak pergi muncul. Ya kalau di muncul mas saya mah kelewatan kalau mau pulang kampung tuh muncul ceritanya. Beda pokoknya nikmat beda Bu. Orang ini sok nyambel tapi sana beda juga teh. Di sambel di kampung sambelna lamun di teteh saya mah make honje. Geura ibu jajal nyambel make honje. Ih sedep banget eta nyambel make honje cuy. Honje. Ih sedep dipakai dipotong kita nu warna teh nya si virus na teh digodog-godog cabe jeung bawang jeung tomat terus diulek ih ngeunah banget teh oreng dicoelkeun ke panggang lauk aduh kok leuwih ngeunah ceu jadi laparnya hah buana teh bawa sabun lamun teh dikuleuh heula meureun atuh dikuleuh heula ceu ulah ata-ata dikuleuh heula jeung cabe-cabe teh jeung dikuleuh enak pokoknya seger banget ya Allah. Duka apa memang karena di kampung ya Bu, jadi karena sana nikmat itu nah duka teh juga di dahar orang kota enggak duka teh. Mun di dahar abdi mah orang kampung meuli asalnya reup kitu nah meuli nikmat pisan. Daripada dahar jeung empal-empalna teu aya kitu nya. Aduh daripada teu aya mah empal yang menang jeung sateuhon deh dicuel kulala ayeuna sehat mah nikmat bae nu aya Bu alhamdulillah. Ibu jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi bagi ibu yang minat tadi siap-siap saja ya Bu ya, tapi kalau misalnya minta keputusan nanti jauh-jauh hari pan mobil dia kudu diputuskeun heula. Lain masalah duit teh kudu dipetak heula teh keputusanana. Duitna mah kajeun pas berangkat karak mere duit ge teu cari masalah. Nu penting kepastian ya Bu nya. Lamun arek kepastian. Itu jamaah itu anu tos positif para 15 gitu ngaji masih kurang 14 orang gitu cuy. Lamun ti Cirumput katambahan jadi engke full gitu bis anu 3 parapat maksudna. Sanes bis nu agung sanes nu 3 parapat anu 28 jok. Nah nu ngarora teh is milu nya. Eceut jadi kalau itu diajakan teh jadi teh aja omah. Gagak kene cuma gagak kene can doyok can.
Cik yang kuat kene di pantai nyawa pasir. Kalau bisa nyangan keong punya. Nah, bisa nyangan keong. Kan Bogor masih tidak punya lautnya punya. Kalau saya mah Banten kan banyak pantai nggak banyak lautnya. Bogor masih Bogor laut. Makanya itu kudu ngahalkeun ka kabupaten yang lain. Anu teu boga laut teh satu-satunya kabupaten Bogor. Bogor mah gunung benernya. Bogor gunung. Makanya tina tsunami mah Bogor mah insyaallah aman. Benernya orang teh boga lah. Aya ketibang rawa-rawa doang. Nah, ibu jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, mangga ayeuna urang lajengkeun ya Bu nya. Urang lajengkeun kana pelajaran. Kita masih membahas tentang bab zakat ya Bu, rukun Islam yang nomor ketiga. Nah, namun alhamdulillah sudah hampir ke penghujung bab zakat karena kita sudah mulai membahas tentang mustahik zakat ya Bu ya, ataupun orang-orang yang berhak menerima zakat, baik zakatul mal ataupun zakatul fitrah. Nah, kamari teh lamun teu salah napi ka nomor 3 mustahik zakat ya Bu ya. Coba ayeuna inget teh salah satuna mustahik zakat kamari nonton saha coba. Cece mustahik zakat anu narima teh anu wajib narima zakat kamari saha nonton. Fakir miskin, nyatanya fakir jeung miskin eta pertama banget. Pertama banget dina Al-Qur'an lagi disebutnya innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Pangheula-heula disebutna. Berarti ini yang paling harus lebih diutamakan diberekna nya punya fakir jeung miskin. Tapi kan selain fakir jeung miskin masih aya genep golongan. Karena sadayana teh aya 8 golongan mustahik zakat ataupun orang-orang yang berhak menerima zakat. Nah, kamari lo entos 2 fakir jeung miskin. Nah, ayeuna sebetulnya ka fakir miskin Bu aya perbedaan kan kamari miskin jeung fakir teh aya perbedaan Bu. Ayo urang nyebutna fakir miskin apa miskin fakir? Fakir miskinnya, tapi di dia mah disebutnya miskin heula ya nu diuraykeun. Pertama miskin, anu fakir bener iya bener fakir heula. Pertama fakir, anu kaduana miskin, anu paling parah-parahna nyaeta fakir. Lamun si miskin rada mendingan saeutik. Kayak sih dengan mendingan tina si fakir gitu ya punya. Ai kaya mah henteu urang makan disebut miskin kudu teu kaya kaca haji. Maksudnya mendingan tina anu fakir maksudna gitu. Berarti anu paling parah teh orang fakir, kaduana orang miskin gitu maksudnya. Iya. Nah, ayeuna nomor katilu mustahik zakat teh al-amil, yaitu amil. Lain amil anu tukang mandian naik di dieu mah, tapi amil nyaeta panitia zakat, orang yang berkecimpung nguruskeun masalah zakat. Apa dia mungkin tugasna nyatetkeun, apa mungkin dia tugasna nganeteran lamun beas teh mah gitu atau napi ngawadahan karena plastik, apa mungkin dia tugasna nganter-nganterkeun ka mustahik nu sejen eta disebutna panitia. Nah, ieu panitia sanajan bari kaya, misalnya ieu panitia orang kaya ngilu berkecimpung dina urusan zakat ngurus-nguruskeun. Nah, makanya sanajan bari kaya, cing agama tetap dia juga berhak menerima bagian dari zakat tersebut. Jadi ini mah dilihatnya bukan dari kefakiran dan kemiskinannya, tapi dilihatnya karena dia jadi panitia. Paham teu? Kita di sini. Oh, eta teh kenapa haji nu panggonganna di kieu kok kabagian zakat? Padahal mah mereka jadi panitia. Naon? Di sini ibu mah panyangkana, eta di rumah kan beunghar lain fakir lain miskin gitu misalnya. Nah, padahal kan di antara selain daripada fakir, selain daripada miskin juga masih ada golongan yang berhak menerima zakat, yaitu salah satunya adalah panitia zakat. Disebutnya di Al-Qur'an mah al-amilin, yaitu amil. Nah, di sebagian kampung, di sebagian daerah, ya kadang-kadang ya mungkin apa salah paham, apa salah gunakan. Jadi amil nu dibararek kumaha teh panggil anu sok eta. Jadi model di Kubang, di pasar jengkol, kita di pasar jengkol. Jadi mun jarakan mitra teh ka Pak Amin teh cenah. Pak Amin apa Amin eta?
Jadi beureum mehna harapanna teh ambil nu eta kumaha. Padahal dimaksud ambil lain ambil nu eta lain, tapi ambil panitia data. Ya lamun kabeneran misalnya memang ambil nu eta anu sok ngamandian mayit, jeung kabeneran mehna ngilu jadi panitia itu mah berarti merangkap pokok. Termasuk berarti dia juga. Tapi lamun mehna teu ngilu nguruskeun zakat mah cuma tukang ngamandian mayit doang, ya sebetulnya dia bukan mustahik gitu ya Bu ya. Terkecuali memang misalnya dia butuh fakir ataupun miskin, ya berarti berhak juga gitu. Al-amil ya punya al-amil. Anu salajengna yang selanjutnya nomor keempat, berarti ini nomor keempat mustahik zakat al-mu'allafatu qulubuhum, yaitu orang yang hatinya masih diopok-opok. Orang diopok-opok lain di luar kayak kecil. Ini namanya diopok-opok teh, bahasa orang namanya. Hatinya yang diopok-opok kayak orang baru masuk Islam, biar kokoh keislamannya dicombok, itu combok apa combok? Comboknya cek, combok apa combok? Dirayu gitu cek, ya kan namanya diopok-opok hatinya. Di orang dayu langsung lah rayu ya, lebih jokun dok letik mulai bisa lah. Apa sudah letik ya? Urang hayang tanaga nah hayang dipanggolikeun ke warung tapi tak budak bungun dirayu satakar kebak urangnya punya. Ibu guru ganteng padahal budak goreng pisahnya punya. Urang disebut ganteng. Ya supaya daekun tidak kawar kan budak kali rayu gitu di atau beunah diganteng-ganteng dikasih padahal mah digoreng pisah eta budak punya. Madaikeun ka warung dititah eta ngaranna dirayu budak mah kecil lamun dikitu lamun mak mah dirayu ini aing amit-amit rayu. Hai ibu nu bareuli kurang hadir ini teu disebut geulis kagede hadir sama ibu-ibu leutik mah masa geus kolot hayang ditunggu hayang dirayu sadunya teh kudu urang mah da urang mah udah nyadar udah tahu bahwa ngaji adalah tugas dan kewajiban teh kudu dirayu kudu saya disebut geulis disebut sagala eta teh kudu ai budak mah wajar dirayu ditunggu wajar kukolotna supaya daekeun dititah wajar budak mah. Nah jadi ieu teh disebutna mu'alaf teh ya punya orang yang masih dirayu hati dari sumbu hatina supaya dia masuk ke dalam lisannya lebih kuat. Oh geuning dina Islam mah aya sagala pembagian zakat. Kan kemana mikir kitu tah. Oh berarti aing teh geus masuk kana agama Islam. Jadi aya pembagian zakat sagala gitu. Tapi mungkin nih manehna alhamdulillah iman mah geus kuat ya begitu masuk kana agama Islam dia langsung kuat Islamna. Cuma dia di kelompokna atau di keluarganya termasuk orang yang disegani. Siapa tahu dengan dia dikasih bagian dari zakat manehna bisa bisa mawa di mana atau bisa mawa keluarga asup kana agama Islam. Kan berpengaruh eta ge lumayan. Kemana cerita yuk geuning dina agama Islam segala aya dibagi zakat segala macam anu urang asup kana agama Islam bisa aja kan Bu gara-gara manehna menang pembagian dari zakat dari agama Islam dalam aturan Islam jadi manehna bisa ngajak bisa ngarayu kelompokna ataupun golonganna anu teh asup kana agama Islam bisa bae ya punya dengan cara diberi zakat seperti itu. Makanya disebutlah mu'alaf gitu orang yang masih dicombuk rayu ataupun diopok-opok hatena karena dia baru masuk ke dalam agama Islam. Eta mustahik juga Bu. Jadi pas misalnya aya mu'alaf kebenaran musim pembagian zakat jadi dia juga berhak untuk menerima bagian dari zakat tersebut. Anu kalimahna hiji 2 3 4 ya benar anu kalimah yang punya mustahik zakat itu adalah zurikob yaitu orang yang punya hutang. Nah kalau bicara tentang hutang semua orang pasti punya. Ibu baru ke hutang tuh di dia boga bayar baik ke sorangan ya cuy. Bohong lamun jelema ngomong ke boga hutang bohong. Jelema hirup mah pasti boga hutang paling beda doang aya nu gede hutangna aya nu sedong aya anu leutik. Boga mah pasti boga hutang mah rek saperak 2 perak pasti boga hutang mah. Eta model arisan urang geus meunang heula hutang lain. Bisi ya ibu hutang bener mah teu boga tapi ibu ngilu arisan gitu ya punya beneran menang nanti heula eta ge sarua bae dipikir-pikir menang hutang
bateuna. Lamun anggotana 10 berarti ka 10 urang hutangna. Anggotana 12 urang berarti ka 12 urang hutangna. Tapi tetap bae ngaranna arisan mah hayang meunang ti heula. Malah kadang-kadang udah ada ketentuan juga mending ngalaketekan kana nyekelan arisan hayang dikaluar. Tapi kalau saya mah arisan teh bukan kejemnya, tapi disebutnya nya nah jadi disebutnya jelek kejem. Jadi kita bisa dipenta gitu. Udah harus ikutin aturan itu disebut naon kalau gitu. Lain kejem lain udah disebut kejem punya. Disiplin. Nah, disiplin. Harus mah bahasa Inggris nama komitmen apaan tuh? Ente ngalarang tuh kali itu teh. Jadi harus dengan pendirian ya Bu ya. Jangan benang dirayu-rayu. Orang geus diputuskeun gitu, dirayu kudu rek ngahutang misalnya antara pilu hayang teh heula. Engke aya jatahna itu namanya enggak komitmen namanya ya Bu ya. Cik bahasa eta mah teu intelek nama. Cik urang teh mah teu boga pendirian. Lamun tos ya udah enggak bisa dirobah. Da ari salah mah kitu. Aja misalnya aya nu maot ataupun keur pahit tetep bae. Lamun lain waktuna kocokan na kaluar maka tetep bisa dipentak teu. Tetep bisa dipentak. Iya, jadi makanya supaya adil gitu. Nah, iya supaya adil ongkos, supaya disiplin ongkos gitu. Maka mau kan teboga duit miluan arisan. Kan tos diumumkeun di awal. Mangga mohon wilujeng. Jadi menulungan apa tuh modal? Ente sanes ini kan nulunganna apa eta emang tos di awal tos diumumkeun ya punya seperti itu. Jadi mereka juga enggak merasa sakit hati gitu nya keluarga yang meninggal tapi jadi tulungan lewat eta. Jadi ada cara yang lain gitu untuk memberikan bantuan kepada dia. Pokoknya arisan tos gitu tos tidak bisa diganggu juga gitu lah mengerti makanya pengarisan teh. Jadi makanya alhamdulillah disiplin anggota arisan akhirnya punya tidak sembarangan gitu. Soalnya arisan anak lain saperak 2 perak 3 juta sabulan. Lamun teu disiplin eungap enggak atuh lamun teu disiplin mungkin sesak napas atuh bisa jadi asma. Makanya disiplin. Kunaon jadi Kengingnya 30 juta kenging. atuhnya kalau 10 orang enggak 30 juta iya. Kalau 10 orang iya 30 juta. Kalau izinnya 1 elot. Iya. Nah kenging mah iya justru itu saya juga tidak sembarangan gitu kan. Iya lamun 10 orang berarti 10 kali 3 ya 30. Lah iya. Artinya makanya itu sembarangan sudah tidak ini. Ya kami ngirim salot tadi. Ya kami ngirim nasi karena berarti ya bukan lagi hitungannya ya Bu ya tergantung. Kan biasa ngirim 1 juta, berarti 1 juta kali 10 ya 10 juta doang. Ya tinggal dipotong upah nasa eutiknya punya dana naon gitu aya nu gratis. Nah naon ge aya upahna. Nya lamun disebutkan arisan mah potongan berapa persen gitu. Tapi kecil ya punya nu penting aya upahna lah, upah nulis, upah nganteur-nganteurkeun. Kadang-kadang upah nalangan sapoe 2 poe mah. Sok aya teh tapi jarang di dia cuman mah alhamdulillah. Kak itu, lot makarunya gede tuh itu. 30 pun henter mah. 34% potong lagi. Itu ditentukan disamikeun, teu sariberen atau ditentukan disamaratakan semuanya ngasihnya berapa persen gitu. Jadi adil tadi. Lamun tadi ditentukan sariberena, kan jelema teh aya nu hidung, aya nu hidung. Maaf loba nu teh hidung. Maaf makana mending disamaratakan adil, kan disamarata mah adil. Pokoknya si A nu menang main lagi sakitu, mere upah nasi nu menang main lagi sakitu, pokoknya mah disamaratakan ya punya. Tidak ada pilih kasih antara anggota. Ini nanti jadi arisan mah. Ulah sariberekna kata ulah 1 lot karunya teh 1 lot mah gede teuing atunya punya. 1 lot mah mah disebutnya 10% atuh. Saya mah enggak. Dari dulu enggak pernah 4%, kamu kerimangan 3% ya punya. Eta ge ibu-ibu ngomong atuh Bu, cenah 3% mah ya Allah. Ya udah atuh teu nanan 4%, kamu lamun 5% atau amat jadinya. Tapi kata saya enggak. Yang penting aya upah istilahnya gitu ya punya. Karena apapun juga kan di dunia ini tidak ada yang gratis. Jadi dia gratis ya punya timbang ngisi motoran eta kudu bayar. Lamun ibu hayang ki teh nya keluar ribuan itu asup ka kamar mandi di tempat umum. Moal wangi bisingkeun nu acarana digetok-getok cara ya namanya. Gawat atuh.
Makanya di dunia ini tidak ada yang gratis, pasti semuanya ada imbalannya. Ya seperti kita dengan Allah, apapun yang kita perbuat yang baik ataupun yang buruk pasti akan ada balasannya. Kebaikan berupa pahala, keburukan berupa kutukan dan siksa. Itu sama aja. Jadi bukan cuma urusan dunia saja, urusan akhirat juga sama. Semua perbuatan pasti akan ada imbalannya. Berikutnya punya, jadi bicara utang adalah serahnya dan orangnya pasti semuanya punya utang. Nah, orang yang punya utang di sini yang termasuk mustahik zakat, orang yang punya utang yang bagaimana? Yaitu orang yang punya utang yang katanya bekas keperluan umum, ya punya, lain untuk keperluan dirinya sendiri. Punten maaf. Lamun ibu gede utang udah ngeridit mobil mahnya, perlu dikasih tina harta zakat ya punya. Yang mana karena mananya nyetak mobil itu kan berarti dia siap untuk membayar cicilan. Masa kudu dibayar tina harta zakat eta jelema ngambil mobil. Terkecuali dia punya hutangnya di sana ya. Kas ngarapikeun jalan anu hancur dihareupeun limahna satu gang misalnya, dirapikeun ku kanena nepi ka boga hutang ka material gede. Nah, usin zakat manehna ya harus dikasih tina harta zakat aja. Maksudnya kebagian lah gitu, kebagian tina bagian zakat supaya hutangnya rada ringan maksudnya. Atau nabi misalnya manehna kas ngabangun jembatan, aya sasak anu rusak, zaman baheula sasak disebutna. Jembatan rusak yaitu penghubung ya Bu ya antara kampung ini dengan kampung yang satu lagi. Dibangun kumaha, dibenerkeun kumaha, nepi ka boga hutang gede misalnya ka material ataupun ka mana lah. Nah, eta orang yang seperti itu berhak untuk menerima zakat dikala musim dibaginya zakat. Karena eta mah kan berarti hutangnya bekas kepentingan umum, bukan kepentingan dirinya sendiri. Atanapi manehna boga anak yatim. Sarua ka eta ge Bu. Iya jelema teh urusan anak ya yatim, tapi ka boga hutang, piraku budak nepi ka kalaparan nya punya, pasti lagi beureun dihutangkeun beas naon ki. Yang penting eta budak yatim teu kalaparan nepi ka boga hutang ka warung gede numpuk misalnya. Da musim zakat eta jelema teh wajib kabagian dina zakat. Jadinya sanajan bari di sana manehna kelihatannya rumahnya gedung misalnya gitu, tapi dia boga hutang, urus anak, urus ngabiayaan, ngurus anak-anak ya yatim. Nah, itu berhak juga mereka menerimanya. Nah, jadi kita harus bisa membedakannya, harus bisa membedakan mana hutang ataupun mana orang yang punya hutang yang berhak menerima zakat, mana orang yang punya hutang tapi dia tidak berhak untuk menerima zakat. Itu tadi salah satunya perbedaannya. Kalau dia berhutangnya untuk kemaslahatan umum, kalau dia berhutangnya untuk kepentingan dirinya sendiri, mah ya nggak usah dibagian dari harta zakat. Nomor kalimana, nomor kagenepna yaitu sabilillah. Genep apa tuh ini? Oh, alikop kurang katingaleun. Nomor kalimat, tadi maaf, nomor kalimat teh zurikop nya punya. Nomor kalimana zurikop, ai zurikop teh itu abid jeung amak. Kabeneran ayeuna tos teu aya abid, teu aya amak teu aya ayeuna mah nya banyak teu aya. Ya, paling ge ayeuna mah penggantina nan ART asisten rumah tangga nya eta ge lamun rek dipasihan zakat ku majikanana mah enggak. Da makana manehna kerja ke murun karena naon? Karena butuh. Nya mah enggak tah emang selayaknya lah, pantes lah seorang majikan memberikan zakat kepada ART-nya, asisten rumah tangganya. Ya cika sana mah memeh kabatur ge ka eta heula meureun ka asistenna da manehna anu ngaladenan manehna nya punya si asistenna anu ngaladenan keluargana. Wajar lah diutamakeun dibere zakat ge misalna ku manehna. Bahkan dihajikeun ge wajar, diumrohkeun ge wajar. Loba teh nu diumrohkeun ka majikan, loba aya nu gara lagi mention nya punya aya nu diumrohkeun ku majikanna, alhamdulillah berarti eta majikan yang luar biasa. Nah, kok mau model mitrahan, eta mah harus termasuk kewajiban seorang majikan mitrahan ART-nya. Iya, anggap saja eta teh anakna gitu. Ulah ieu mah manehna gawe geus puluhan tahun mengabdi ka manehna jangan mitra gak mitara dipang mitrahan ge ieu mah majikan oon namanya punya. Majikan pelit atuh kitu mah. Emang kewajiban manehna pancen fitrah teh, wajib fitrah teh untuk diri sendiri dan untuk orang yang wajib kita nafkahi, termasuk istri meureun lamun suami mah anak, incu lamun boga incu ataupun dia termasuk ART. Memang itu kewajiban anak, tubang fitrah mah nya punya piraku amah. Nah, ibu jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi enggak apa-apa ya Bu
Gantikan posisi abah dengan abi dengan ART ataupun asisten rumah tangga ataupun anu sok ngabantosan di keluarga kita. Nah, nomor kagenepna tadi algoritma udah nyabunya nomor kagenepna. Nomor katujuhna tanggung ya punya nomor katujuhna nyaeta sabilillah. Sabilillah itu bisa orang-orang yang sedang berperang di jalan Allah. Ya bisa juga ada yang mengartikan sabilillah. Saya pernah dengar yaitu ya contohnya kalau di kita mah para guru ngaji yang tidak menerima gaji tetap dari pemerintah. Pan guru juga aya nu menang gaji, aya nu henteu ya punya. Ai guru sakola mah mungkin ya menang rek saperak 2 perak teh. Aya nu PNS mah komo terus puguna mah tunjangan naon ge aya ya punya. Anu sanes PNS goe disebutna naon teh ngaranna honorer. Iya, honorer teh tetap ada yang diterima walaupun sedikit mayang lah pokoknya unggal bulan ayah ya model guru ngaji mah ya dan teu ngaji mah moal menangnya cenah lamun istilah maaf lamun teu datang mah gitu da moal menang misalnya sabulan ya guru ngaji libur teu ngaji teu ngisi pengajian menang eta moal kan iya dan teu galibna kitu pokona mah guru ngaji mah lamun ngisi pengajian ya menang ala kadarna ongkos buat transportasi lamun teu ngaji mah teu ngisi ya teu nya punya iya jadi inget kemarin pan di Ar-Rahman cenah tuh acara tabligh akbar ya Bu ya di duta di Ar-Rahman kan saya juga ngisi sebulan sekali ya saya juga diundang cuma kan yang ngisinya bapak-bapak kebetulan ada acara juga di Cipecang tapi cenah udah di grup tuh kan ayeuna mah jangan grup-grup anak punya ada yang laporan ke saya ibu nyampe udah parcel buahnya kan saya mah lohoknya parcel buah apaan gitu ya itu di Ar-Rahman katanya kan udah di-share di grup katanya ini buat ibu, ini buat Ustaz ini, buat Ustaz itu kan saya enggak datang Bu gitu ya saya ngisi di belakang RSUD saya enggak datang ya enggak datang lah kalau parcelnya juga kata saya gitu benar tapi enggak datang ya Cik karena saya enggak datang kali jadi parcel si buahnya juga yang udah di-share di grup enggak datang mengalicip si ibu nu ngabedakeun gitu kalau di pengajian saya mah enggak Bu walaupun enggak datang katanya kan itu udah jatahnya dianterin ya udah kan beda kali Bu beda majelis taklim beda kebiasaan katanya enggak apa-apa lah saya juga enggak berharap sama sekali orang saya ngerasa enggak datang masa harus ada sesuatu gitu udah emang bukan rezekinya nah mungkin seperti itulah gitu Bu ya walaupun udah ada jatahnya karena orangnya tidak nongol orangnya tidak datang ya udah jadi jatahnya hilang ya kalau kayak karyawan para guru yang digaji pemerintah kan tidak seperti itu walaupun mereka tidak ngajar seminggu bahkan sebulan karena sakit misalnya tetap gajinya keluar kan iya keluar kalau guru apalagi PNS mah apalagi kajian 2 minggu nanti ngajar karena sakit ataupun ayah halangan tetap gajinya mau dipotong dah tetap putus sakit itu padahal mereka tidak menjalankan tuh tugas guru ngaji model lima ya lamun ngaji menang lamun teu ngaji mah teu nah makanya berhak juga katanya menerima dari zakat gitu paham tuh Bu masuk akal tuh iya makanya ulah sok loba cincong misalnya kata guru ngaji mana mampu segala diberi zakat nah kadinya eta nanya bunya ngabahasna kadinya tadi nah jadi ibu jemaah sekalian yang dirahmati Allah walaupun di sana itu si guru ngaji kelihatannya mampu kaya bahkan dia punya mobil punya segala macam tapi dia memang ya tidak digaji sama pemerintah berarti dia berhak juga untuk menerima zakat itu masuknya golongannya kepada sabilillah orang yang berjuang di jalan Allah ada juga yang mengatakan sabilillah ya termasuk orang-orang yang lagi menuntut ilmu agama kayak anak-anak yang sedang tinggal di pondok pesantren apalagi kalau kondisi ekonomi orang tuanya kurang begitu mampu jadi berarti dia juga berhak untuk menerima zakat santri punya santri nah santri lah berarti santri yang lagi nyantren yang lagi menimba ilmu agama ya kan jelaslah mereka perlu biaya kan ya Bu ya untuk sebulan-sebulannya ataupun untuk sehari-harinya yang terakhir nih Ibnu Sabil Bu anu terakhir mustahik zakat Ibnu Sabil ari Ibnu Sabil teh dia disebutkan al-musafir nyaeta orang-orang yang sedang bepergian menempuh jalan yang jauh atau jarak yang jauh maaf musafir di dia
musafir anu resmi, musafir anu dina agama termasuk mustahik zakat, bukan cuma musafir sok mama karung banu aya ngider di daerah urangnya membawa ataupun itu. Yang disebut musafir yang sebenarnya mah orang-orang yang sedang menempuh jarak yang jauh kemudian mereka kehabisan bekal. Sok aya biasana sok di masjid-masjid Bu. Manehna ti mana gitu. Nah disebut ngalalana nanti ngalangna teh. Alah itu tuh ngalang-lang buana nya punya nah baru disebutna gitu bahasa Sunda manuturkeun kidung suku nya punya iya biasanya kan eta sok di masjid-masjidnya dalam manukara itunya nya eta mungkin ya termasuk ka musafir Bu lamun manehna niatna aralus tapi kan urang itu apa niat manehna kan jirohat niatna mah pokona urang mah geus seuzon bae geus lah ulah seuzon nya punya berarti manehna teh berarti keur aya di daerah Batur keur aya di daerah lah mungkin bahkan dari luar negeri wallahualam kita juga nggak tahu. Nah berarti mereka itu termasuk musafir ya Bu, termasuk orang-orang yang sedang menempuh jarak yang jauh aya di daerah Batur lain di daerah manehna. Kebetulan manehna kehabisan bekal ngaranna ge ayo bae leumpang ka dieu ka ditu. Nah buka teuing tujuan namanya punya teu arah apa nu para itu geus sok loba keur ieu mah komo rombongan aya barang gitu. Mandi di masjid segala di masjid. Itu sebetulnya sih kalau menurut saya kurang bagus nyambungnya ngomong ilmu beon segala macam di masjid. Jadi ongkos mau numpang kehidupan gitu di sarana ibadahnya banyak kurang halus lah lali-lali penting mah perlu diurus gitu diomongkan ataupun kasar nama diusir baru gitu nyambungnya kasar nama nyaku DKM ataupun ke RT setempat lain lali-lali teuing mah dalam munti bangsa poe 2 poe mah wajar ya cenah lamun bangsa sabulan mah misalnya di masjid ini ngarugikeun masjid atuh WC kepinu, cai olok, setrum olok. Nah kok bola-bolaan mah kan gitu sok bola-bola. Nah sok bola-bola aja begitu teh sok aya sabuluran. Kadang-kadang pakaian agak-agak ieu teh nya. Sok kira sebut kita nah. Jadi kan kurang kita terang isi hati mereka kita tidak tahu. Kita teh niatna aralus apa henteu. Yang pasti mah mereka tetap disebutna musafir nya punya Jadi namun terusin pembagian zakat fitrah ataupun zakat mal barangnya nanti ya yang berhaklah untuk menerima pembagian dari zakat namun terusin gitu pada bulan Ramadan gitu. Nah ibu jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah berarti ibu selesai sudah tuh mustahik zakat pokoknya golongan anak ayah udah 8 golongan hiji fakir 2 miskin 3 amil si panitia nomor keempat namu Allah orang yang baru masuk Islam nomor kalimatnya orang yang tenang kali abid ujung amat ataupun ART nomor kagenepna gorimin orang yang punya hutang bekas kemaslahatan umum dan nomor ke-7 nasabilillah orang yang berjuang di jalan Allah yang tanpa mendapatkan gaji dari pemerintah dan yang nomor ke-8-nya yaitu musafir ya punya itulah golongan-golongan orang-orang yang berhak menerima zakat baik zakatul mal ataupun zakatul fitrah yang dilaksanakan di bulan Ramadan. Nah itu ibu mustahik zakat nih nanti tinggal 1 ronde lagi ya Bu ya dalam masalah zakat insya Allah bisa diselesaikan paling 1 kali lagi insya Allah bisa dihatamkan dalam masalah bab zakat. Itu saja yang bisa saya sampaikan kurang lebih saya mohon maaf. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi jangan doa. Ibu ya nggak doanya sok pulang kemana lo? Ibu Tadi titik doa titik sabi titik kita lagi. Terjadi tuh. Tuh hayang buruan asa ka dieu bahaya. Tapi panjang orang ieu nih. Ada itu kagak boleh. Ada yang doanya ya, ada yang Maka diangkat tangannya Bu kita sempurnakan ta'lim kita ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana
Muhammad fil awwalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashhadu sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin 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 ya Allah ya rabbal alamin. Hamdan na'min hamdan syakirin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yudafi'u ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultani. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa'an min kulli da'. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil 'afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir 'alaina kulla 'asir fa inna taysiral 'asiri 'alaika yasir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah lana wa iftah jami'a auladina bi futuhil ulama'il 'amilin. Allahumma nawwir qulubana bi tilawatil Qur'an wa zayyin akhlaqana bi jahil Qur'an wa hasin a'malana bi dzikril Qur'an wa bayyid wujuhana bi barakatil Qur'an wa najina minan nar bi karamatil Qur'an wa adkhilna jannata bi syafaatil Qur'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu nggak? Ngabongan budgetnya 2017. Coba.